Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nawwara qulubana binuril hidayah wa ja'alana ahlas sunnah wal jamaah wa la ahlal bid'ati wad dhalalah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi bin abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnata wa man tada bihudah amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim tabarukan bi dzikri wa ta'abudan bi tilawati. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha huwas samiul basir. Al-ayat. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Al-hadits. Sadaqallahul azim. Wa ballagha nabiyyuna al-habibul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarram pun ramah anak pribadi dimuliakan, oge teh hilap ka para tokoh masyarakat, oge tokoh agama, oge ka para astadul kiram anak pribadi dimuliakan, oge ka para jamaah sadayana, bapak-bapak, para santri, para pemuda, kum kasadayana, mudah-mudahan kasadayana selalu ada maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Langkung ti payun hayu urang sasarengan muji tasakur ka Allah anu Maha Ghafur, anu parantos maparingan kanikmatan ka urang sadayana, terutama nikmat anu kecida ageungna yaitu nikmat iman sidaran Islam. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa mempertahankan keimanan urang sampai ke akhir hayat. Salawat dan salam pamugia selalu dikocar gelontorkeun ka paduka alam Nabiyuna Karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oge ka para keluargina, para sahabatna, para tabi'in oge atba tabi'in bitu urang selaku umatna. Para jamaah sadayana, alhamdulillah dina kesempatan ieu urang masih kene digerakkeun ku Allah Subhanahu wa taala pikeun menambah amal kebaikan urang. Komo ieu mah melalui pangaosan, karena pangaosan mah pangagung-agungna ganjaran dibandingkeun ibadah-ibadah anu lainna. Karena amal ibadah urang ieu mungkin bakal ditimbang. Lamun seueur kana amal ibadah urang asup ka surga salamet. Lamun seueur kana doraka, kana maksiat eta urang asup ka neraka. Adapun masih kena aya iman di hatena moal lila, moal salilana, akan tetapi engke suatu saat tos habis mah dosana bakal diangkat kana surga. Urang di dalam menjalani kehidupan dia kadang-kadang panikan keneh menghadapi kehidupan dunianya daripada menghadapi kehidupan akhirat. Padahal kehidupan dunia mah yang sementara. Paling ge 63 tahun atau 75 tahun tos beberes. Tapi kehidupan akhirat mah eta lila, lain hanya lila tapi teu aya ujungna, terus mulai kematian deui. Kehidupan setelah kematian eta lila, moal aya ujungna. Ngan faktakna urang kadang-kadang lebih panik menghadapi kehidupan dunia. Ketika orang ditanya, "Ceng, kunaon teu geura kawin?" Ko lelengohan bae, ngajomblo bae. Jawabanna can boga persiapan. Panik main menghadapi hidup rumah tangga, kumaha kena. Ari urusan akhirat mah ditanya ge sarua, "Ceng, pan teu geura pae?"
Dikira apa ya? Wih, can boga amal. Tapi pas kurang dilihat, kepanikan menyata lebih keneh panik menghadapi kehidupan dunia daripada kehidupan akhirat. Buktina urusan akhirat mah santai-santai baik. Tapi urusan dunia mah sampai ke moek penting. Bahkan ninggalkan ibadah. Anu padahal eta ibadah bikin kehidupan akhirat mah. Hari urusan rumah tangga, urusan dunia, kumaha engke, ya engke kumaha bingung Pak, engke kumaha ya. Tapi urusan akhirat mah kumaha engke. Kan neraka bro. Ayat itu na orang selon. Padahal eta urusan dunia mah keurna orang yang ngaringkuk bae geus usaha keurna. Eta geus dijamin ku Allah. Geus dijamin. Urang misalkan ya jomblo, hayang kawin, ulah pusing-pusing geus nekat bae. Dengan Al-Qur'an aya kitu ya. Wa anqihul ayyama minkum was-shalihin min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un 'alim. Cek Allah geura kawinkeun tan lalengohan jalan romblo, kudu diatepkeun bae batu. Kawinkeun. Da juk jelema-jelema anu geus pantes ngalaksanakeun pernikahan, baik abid maupun amat, bisi boga abid boga amat, kawinkeun ari geus pantes kawin mah. Ih cenah buku can boga bekal, can boga usaha, can boga deueun pikeun menghadapi rumah tangga. Cek Allah iyakunu fuqara'a yughnihimullah. Lamun anjeun fakir, lamun anjeun susah, fakir teu boga naon, tenang geus segera kawin bae. Engke kumaha? Cek Allah yughnihimullah. Pasti ku Allah bakal disugihkeun min fadlihi. Di mana tadi disugihkeunna? Min fadlihi, tina kurniana Allah. Tina fadlna Allah Subhanahu wa taala. Sampaikan Allah menegaskan wallahu sami'un alim. Wallahu wasi'un alim. Allah Maha anu maha luas pemberiana. Bari jeung Allah maha terang kana kebutuhan manusia. Mentak geus ulah sieun-sieun urusan dunia geus dijamin. Moal make deui ya. Make deui kumaha? Kawin deui. Sarua eta ge. Asal leuwih ti opat teh. Eta yughnihimullahu min fadli. Pasti disugihkeun. Ulah bising pas saya tenang bae geus. Ari teh mah urangna masih ieu butuh. Sieun. Bahkan kalau urusan dunia mah ditantangan wa fis sama rizqukum. Di langit Allah eta terdapat rizki-rizki anjeun. Jadi langit pun sakitu gede, nah sakitu luas, nah eta di dinya aya rizki-rizki urang di dinya. Mentak geus tenang bae urusan dunia mah cek Allah. Bahkan cek Allah wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Illa 'ala Allahi rizquha. Tepati-pati aya makhluk anu gumarayak di alam dunia terkecuali eta di Allah aya rezekina. Jadi Allah mau pati-pati ngahirupan hiji makhlukna lamun teu dilengkapkeun jeung rezekina. Matak selagi hirup mah tenang. Rezeki mah aya. Keur nekatna urang ya, teu berusaha urusan dunia eta pasti aya mesti kana hirup mah. Mesti dijamin eta mah Allah. Tapi jajal kehidupan akhirat. Ayat jaminan ti Allah. Sugan jeung Allah dina Al-Qur'an. Manggi ayat kitunya. Geus geura para rakyat tenang. Surga mah disiapkeun. Ya ayat di mana? Jaminan tentang surga. Justru orang kita berusaha masing-masing. Dina Al-Qur'an wa alaysa lil insani illa ma sa'a. Bagi seseorang eta terkecuali hasil usahana bae. Hasil salatna, hasil zakatna, hasil puasana, hasil sedekahna. Eta anu bakal dibawa ke akhiratna. Itu dijamin ke Allah. Bahkan di ayat lain Allah innal ladzina amanu wa amilus solihati wa aqimus shalah wa aqamus shalah innal ladzina amanu wa amilus solihati wa aqamus shalata wa atuz zakata lahum ajruhum 'inda rabbihim. Sanyana jelema anu beriman kudu iman heula. Wa amilus solihati jeung beramal soleh. Seueur amal soleh eta. Wa aqamus sholata jeung daek negakkeun, daek ngalaksanakeun kana salat. Wa tu zakata jeung daek mayar zakat. Lamun memasuki Ramadan,
menghadapi Idul Fitri aya zakat nafsi. Lamun urang boga harta cukup nisab keluarkeun zakatna. Oke, lahum ajruhum inda rabbihim. Bagi eta jalma anu beriman, anu beramal soleh, daek negakeun salat, mayar zakat, eta aya ganjaranana. Jadi kudu pekerja heula kan, harap diberi ganjaran ku Allah Subhanahu wa taala. Sedengkeun pan ieu urang aktivitas kehidupan sehari-hari. Lobaan keneh amal soleh apa maksiat kira-kira? Maksiatnya. Bahaya berarti orang menghadapi kematian. Lantaran dia bakal ditimbang. Ya nimbang nak kayak yaumul kiamah. Mantak berarti lamun urang ngerasa saeutik keneh amal. Toba keneh kana maksiat. Maka teu benerang teu urang teh kudu ngabogaan aset. Urang teh kudu ngabogaan saham. Ketika orang tos maut ge eta berjalan pahalana. Karena ketika orang hidup dalam dunia eta boleh diberi kesempatan, tapi kan sagedeun ya waktuna. Aya nu 63 tahun, aya 75 tahun. Untuk sampai sih 100 mah jarang. 200 juga ayat pemanggihan. Paling ngaku sorangan doa. Abdi cenah 200 tahun di umurna. Akteuna tapi na. Bohong eta. Orang mah cek saksi mata tetangga nah, atuh naon kok nganu lahirna gitu. Orang ngaku doa, yang diembahkeun doa. Jarang belum setahun. Nah, berarti kurang ku Allah diberi kesempatan hidup dalam dunia yang sakedeung. Ngan bisi kurang berhasil ngamanfaatkeun waktu anu sakitu singkatna dengan amal ibadah. Justru kalau loba maksiat, mata kurang kudu boga saham. Walaupun orang tos dihabiskeun kesempatanna ngaranna maot teh entos eta. Ketika maot tos teh kesempatan beramal deui. Ya, cek hadis teh kumaha? Idza mata Adam in qata'a amalu illa min salasin. Shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi aw waladin shalihin yad'u lah. Ketika manusia mati, ketika manusia paeh eta in qata'a amaluhu putus amalan. Biasa salat tuh bisa salat. Biasa zakat eureunnan zakatna. Biasa puasa eureunnan puasana. Biasa sedekah eureunnan sedekahna. Tos ditutup masa beramal eta entos. Neuk menang loba geus sakitu, puas teu puas geus cukup sakitu cek Allah. Nah jadi hayang-hayang ge mata loba hayang kembali di ka dunia. Kaduhung mayana ieu ngalawarakeun waktu di dunia pakai lalagaan, pakai hura-hura, lain pakai ibadah. Padahal mah waktu eta waktu anu singkat pikeun menghadapi alam akhirat anu sakitu lila nah bahkan mulai ujungna. Tata maot, geus maot teh bisa kumaha? Putus be amal ibadah urang. Terkecuali nu tilu, eta tos maot ge urang. Hayu we teh mangalir. Naon eta? Nu kahiji sedekah jariyah. Model mana? Seperti orang ngabangun masjid, laju ngabangun mushola, ngabangun pondok pesantren, ngabangun majelis taklim. Pokoknya mah nu kitu mah selagi dimanfaatkeun walaupun orang maot eta terus ngalir pahalana. Panjelanan ya. Di satu sayang nu lain mantos putus. Ibadah-ibadah teh geus teu bisa ngumpul-ngumpul pahala deui. Nah jadi kuduna cenah wiridan bae atuh geus pahala di dieu. Geus teu eulir waktuna beramal, waktuna menuai. Ieu mah geus teu aya waktu mah tos habis. Masa hidup di alam dunia waktu beramal eta. Urang mah boga keneh. Sahab, nyata sedekah jariyah. Atawa kaduana ilmu anu dialap manfaat. Urang boga ilmu ya. Diajarkeun ke anak, diajarkeun ke pamajikan, ke santri bae, diajarkeun ke santri, diajarkeun ke tetangga, dipake kumanehna urang maot selagi meh ngamalkeun kana ilmu. Wasilah nanti urang eta terus manehna meunang pahala. Atawa anak anu soleh anu ngadoakeun kana kedua orang tua. Nah, sanajan urang tos maot, urang memiliki anak soleh, manehna beraktivitas ibadah, pan eta hasil karya urang, hasil didikan urang. Terus ngalir walaupun orang terus mati. Eta pan kesempatan keneh karena kabeh hal can ditimbang eta amalan. Jadi lamun diilustrasikeun mah kieu keur hirup ta urang. Ieu bisa salat, bisa zakat, bisa sedekah. Ayo berlomba-lomba di dia numpuk-numpuk amal, pikeun menghadapi ke di dieu akhirat.
Engke maot ke urang ta di kuburan ngecepat bae geus. Putus eta. Geus moal kumaha deui. Neuk salat atuh kumaha jadi alam akhirat geus maot. Ngan aya tilu nu ngalir walaupun urang di dieu ngahenan baik urang menghadapi ieu ya. Kiamat. Kiamat kan lila keneh ya. Tanda-tanda lagi masih keneh ieu jauh lantaran ciri kiamat eta aya ieu tamadairun aya genep zaman teh mim dal ain iya ro lamun disurahkeun moal satu tinggi tanah geus pokona mah nu lima eta can aya tandana hiji ge berarti lila keneh kiamat ieu pan urang ka dieu ieu anu parah eta lila keneh menghadapi kiamat ieu mah yang diberi kesempatan misalkan mana keur waktu hirup ngan ukur menang 3 karung doang amal ibadahna ari maksiat lupa jasa nanaon digarap ku manehna ieu lamun manehna geus putusnya amalna entah aya anu ngalir entos cilaka manehna kiamat teh karena terjadi penimbangan amal jadi penimbangan amal entos kiamat ayeuna tah nu ieu mah ieu manehna berhubung di dunia na pernah sedekah jariyah berupa masjid, berupa musola, berupa majelis taklim, berupa pondok pesantren. Ieu mah terus selagi anu ngaji di pondok pesantren ngalir terus mantak nambahan deui nambahan deui di masjidna nambahan deui anu salat anu wiridan nambahan deui walaupun geus paeh boga saham ieu mah nama berupa masjid boga aset berupa pondok pesantren terus sampai melebihi kan amal gorengna pas hari kiamat terjadi ditimbang mah nama beruntung bisa melebihi karena kebaikan melendot bae karena kebaikan geus ka surga moal ka neraka heula tapi lamun manehna loba kana kegorengan melendot karena kegorengan asup ka neraka lamun aya iman oke kira-kira diangkat kira-kira 4.000 tahun gitu geus rengek nya sarak asup ka surga mantak ieu berarti ya urang mah palingnya ngandalkeun ieu ya amal jariyah. Karena orang kan kadang-kadang lalawora dalam dunia untuk berlomba-lomba membuat kebaikan, membuat amal ibadah. Mentak nges bro, bising teka buru, jamot mata terang waktu nah bising ngadadak. Nges, nu tilu tak kurang arah salah satu nama nges cukup. Kok masa tilu nama? Hiji naon sedekah jariyah. Kudu boga aset. Boga aset orang bahaya. Mengpeng kiamatna lila keneh. Mentak anu boga aset mah moga-moga kiamat ulah wakal lantaran ngalir terus main mah aya aliran dana tina aset manehna teh ari teh mah anu teu boga aset iraha ieu kiamat aing teu kuat menghadapi siksa kubur horema teh disiksa neraka lebih parah deui kabur kiamat mah sedekah jariyah mudah kan teu coba dulu teh sedekah jariyah ilmu anu bermanfaat jeung anak soleh kira-kira mudah anu mana eta coba jajal sedekah jariyah eta mah kudu orangna anu mumpuni dina ekonomina da urang hayang ngawakafkeun ka masjid ya teu boga tanah mah tanah sah da kudu boga duit heula eta mah sedekah jariyah mah hayang urang misalkeun ngahibahan tanah pikeun pondok pesantren tapi nah kumaha ja urang boga tanah ngan saiman doang hese ieu mah ekonomina kudu geus bagus kudu geus mapan dina ekonomina. Ya, aya kadang-kadang orang semapan ekonomi kok jabat silo nanti tembus ke akhirat asa-asa rugi dibikin ke fasilitas umum eta asa-asa rugi lamun dibikin ke masjid bareng mah eta pikeun santureun mana keneh pikeun aset kayak ketika mautnya terus ngalir ngan teu nyampe ka dinya akhirna hook hese lah harta mah geus lewat bae ilmu nu manfaat nah ieu urang teh berusaha mencari ilmu bermanfaat mudah-mudahan urang berhasil rezeki urang dibagikeun deui kana saja teu kudu ka santri bae ke anak, ke pemajikan, ke tetangga diamalkan kumaha urang maot selagi mana ngamalkeun engke kumaha disambungkeun teh ka anu terus sana teh urang atuh geus ka bawa aja endah bae ngan memberi mojok magahan doangna teh mah curhat. Ilmu bermanfaat mungkin rada sulitnya karena kadang-kadang orang belajar tapi terfokus akhirnya teka tangkep ku urang. Hese eta gelah
Wa awalan min solihin, ya awalan min solihin yang ulah nomor katiluna adalah aset urang ieu. Pikeun urang menghadapi kematian tapi terus pahalana ngalir. Anak anu soleh. Ngakunya urang anak mah boga, jadi biasana anu rumah tangga eta anak mah baroga bae. Biasana. Geus tak kurang jadikeun anak soleh. Kumaha carana? Moal mungkin eta si anak jadi soleh teu kudu dididik kurang. Kumaha carana? Lamun kurang kageroh geus kurang bae. Teu kageroh titipkeun kurang ka pondok pesantren supaya eta si anak teh menjadi anak soleh lanjut kayak ngadoakeun ka anu jadi ibu bapana. Eta sanajan tos maot di alam kubur eta terus ngalir bae. Mentak geus bae kurang. Pilih tak salah satu aset yang mana? Asana anu paling gede mah potensinya bagi orang. Anu barisalah eta adalah anak soleh karena rata-ratanya ngabogaan anak. Geus kurang bentuk jadi soleh. Supaya jadi aset bagi orang di akhirat. Mau kawin maksudnya? Mau kawin. Jadi diluna. Tapi aku nggak tahu mah. Loba kena jadi pangkayan ada gitu. Iya mah karena anak soleh tak kurang arahan guys. Ngan urang mah kadang-kadang kieu. Cek urang teh, urang mah moal maksa-maksa ka anak, kumaha hayangna bae. Ulah gitu. Ya. Urang kudu maksa. Kasih anak teh, "Ceng geus pesantren bae." Embung Pak pesantren mah sanggup. Pusing, geus gerak paksa kurang. Ya, ada pun mana keukeuh teu daek bae geus beak dengkak kurang. Berarti eta mah geus. Ya. Ieu mah urang kadang-kadang kumaha anak ditanya anakna, atuh anak mah hayang seneng-seneng bae, hayang ngeunah-ngeunah bae. Lantaran naon? Mana mah teu nyahoan. Bakal kumaha-kumaha ari urang mah pan geus kolot, geus berpengalaman. Mata urang geugeurak dijujurkeun ka pondok pesantren, dijujurkeun ku urang kana pengajian. Ieu mah kadang-kadang anak geus daek ieu mah pesantren. Hayang pesantren mana geus buka keinginan, dicari-cari. Ceng, ulah pesantren, magesuk masa depan suram. Mending keneh sakola aya ijazahan. Mending keneh kerja aya gajihan. Pesantren mah aduh. Paling dia dagang cendol keneh. Eta aya kitu kapan? Horeng mah eta si anak ketika ku urang dijujurkeun kana urusan duniawi jawab pikiran apa gitu kayak aing pan dibere ku si anak eta geus sukses mah belum tentu. Kadang-kadang anak manggihan keneh urang sukses tapi urang geus loba pantangan. Dibere roti urang kena gula tengah dahar deui, dibere kado kena diabetes. Hese, jadi sanajan si anak urusan dunia na ieu mapan belum tentu kurang kadahar. Eta keur bageurna. Coba kadang-kadang anu kita si anak geus sukses kalah mah poho. Kalah lebih ngurus kana keluargana, ngurus-ngurus kana anak pamajikanna, ka indung bapa mah pohoan. Teu ingat sama sekali. Karena pendidikan agama kapan? Urang-urang keneh bae. Pusing pamajikan. Pusing mikiran pamajikan, be anak. Lain urusan kolot tah mikiran nyandung deui bae. Atau misalkan ingat ka kolot bageur ya urang atuh geus kolot geus tinggal sakedeung paling 5 tahun teh maot akhirna di akhirat urang teu kapanggih ayeuna mah urang dididik kana urusan agama ya ari lain hartuna ulah sakola silahkan tapi ulah poho kana agama ieu sok kaelehkeun agama eta ulah pesantren sakola bae bahasana make bae eta mah saduana diraih ulah dikesampingkan salah satuna boleh bagus. Ieu mah kadang-kadang geus ulah pesantren sakola bae pesantren manaon buram masa depanna. Nah eta anu bahaya ge. Ya mentak urang geus dijieun kana pesantren. Oke. Hasilna mah jeung urang-urang keneh. Adapun urusan dunia atuh mesti jamin je ku Allah. Neuk kumaha tak selagi Allah dihidupan tetap pasti ada rezekian. Mentak urang ikut pusing. Ulah ikut campur kalau urusan Allah, urusan dunia mah dijamin ke Allah, tapi urusan agama mah urusan akhirat eta tetap berusaha. Mentak lamun urang ngajujutkeun anak kana urusan dunia bae tanpa ngalirik kana urusan akhirat eta ngarugikeun sorangan. Ya dunia mah bakal dijamin ieu. Mentak geus
nek kumaha ge anak mah pasti rezekian ieu, ulah pusing-pusing urusan rezeki mah. Mesti jamin ku Allah. Tapi urusan urang ieu, hayang menang aset mungkin ketika maut supaya terus ngalir. Tadina urang kabagusan saeutik supaya ngabandingan kana kagorengan tanu loba. Akhirna lobaan kana kebagusan gara-gara urang boga aset anak anu soleh. Mata gerak urang jejeukeun, teu daekeun paksa. Komo eta mah hayang sorangan ulah sampai dicarek-carek. Tapi lamun dadalah meureun eta si jelema geus ku Allah bakalna teu boga aset, bakalna putus seluruh amalna, seluruh amal ibadahna, moal nambahan deui. Mungkin dibere kitu hatena. Embung ngan anak eta memahami kana urusan agama. Mata urang pari kudu mengusahakeun salah satu nu tilu teh bising amal urang ieu di alam dunia anu waktuna singket ya can kaburu maksimal. Mata ditambah-tambahna tidinya. Engke tos kiamat putus kabeh eta. Nek amal jariyah tah, nek sedekah jariyah, nek anak soleh, nek tadi tanam hiji deui ilmu anu bermanfaat tos putus kabeh kiamat mah. Nah sebabna anak soleh hancur ketika kiamat. Diguncang ku gempa. Rajit pondok pesantren ajur, masjid ge ngebul kampana buah lantaran dunianya bakal diguncang. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Ketika diguncang ku Allah ieu muka bumi, zilzalaha dengan guncangan dahsyat. Baru sampaikan wa akhrajatil athqalaha eta bumi ngaluarkeun isi perutna lapak keluar. Masjid hancur buatan urang, anak soleh paeh. Laju ilmu anu bermanfaat atuh teu aya, jelema lagi teu araya ku kiamat mah ajur kabeh, hilang ta kabeh. Entos di dieu mah. Ya, di dieu mah hanya amal urang doang putus. Anu kecuali nu tilu tah ngalir keneh dieu mah keneh ta tilu. Alamun kiamat tos kabeh teh aya. Tidinya tinggal pemastian, ditimbang hasilna. Lamun beratan kana bagus asup ka surga, lamun beratan kana goreng asup ka neraka. Mentak mengpengcan kiamat, laju urang can maut geura nyeun aset. Salah satu di tilu teh. Ya, bari urang ke hayang memahami kana ilmu agama supaya naon? Supaya nu kadua teh kumaha lain tah aset urang eta ilmun nya ilmin yuntafa'u bihi ilmu anu bermanfaat. Entak urangna kudu serius ulangan ukur ngagugurkeun kewajiban, ulangan ukur ikut gaul. Akan tetapi urang teh kudu boga nilai tambah ilmu pengetahuan, pikeun diamalkeun pikeun diri sendiri, pikeun anak, pikeun pamajikan, keluarga, tetangga, seluruh manusia pokona mah. Urang teh kudu boga aset nu eta. Ieu ilmu anu bermanfaat. Jasa sedekah jadi mah hese kudu boga dunia loba bae. Atawa eta urang boga anak geura jejehkeun kana agama. Ayeuna urang mempelajari ilmu tauhid. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shahifah 5 tilunya. As-sifatul hadiyata asyarata utawi sifat kang kaping 11 wasaniyata asyarata lan kaping as-sifatul hadiyata asyarata utawi sifat kang kaping 11 wasaniyata asyarata lan kaping 12 min sifatihi ta'ala saking pirang-pirang sifat Allah Ta'ala as-sam'u iku ngarungu wal basaru lan ningali. Wa humal te karone samalan basor sifatan iku sifat karone o imatani kang jumeneng sakarone bidzatihi kalawan zate Allah Ta'ala maha suci Allah saking rupa dening makhluk ya ta'allaqani kang cumantel ya karone samalan basor bikuli maujudin kalawan saban-saban kang maujud ayan kasifu bihima kullu maujudin tegese narima pertela narima kabuka narima pertela bihima kalau kana samalan basor kullu maujudin apa saban-saban kang ana wajiban kana au jaizan iku wajib anane ya maujud au jaizan atawa kang jaiz pasam mangka utawi sifat sama wal basar sifat basar ya ta'allaqani iku cuman ya karo kesamalan basor bidzatihi kalawan zati Allah Ta'ala maha suci Allah saking nyerupana dening makhluk wa sifatihi lan pirang-pirang sifatnya Allah anna zatahu tegese satunya zati Allah Ta'ala maha suci Allah saking nyerupana dening makhluk wa sifatihi lan pirang-pirang sifatnya Allah maktub kana data
ngan ima alamat tasabna ku kasrah karena jama muannas salim wa sifati lan pirang-pirang sifatnya Allah mun kasifatun iku kang nerima jelas iku kang nerima kabuka lahu kedua Allah taala sam'ihi kalawan sifat samane Allah wa basarihi lan sifat basare Allah ziyadatan halene ugi alal inkisafi bi ilmihi ingatasan nerima kabuka kalawan sifat ilmune Allah wa zaidun wa amrun wal haitu yasma'u Allah taala zawatiha lan utawi ki Zaid lan ki Amar lan tembok yasma'u iku ngarungu Allah sapa Allah taala zawatiha ing pirang-pirang zate kabeh wa yabsuruha basara yabsuru wa yabsuruha lan ningali ya Allah ha ing kabeh wa yasma'u lan ngarungu ya Allah sauta suhibi sauti ing suarane kang aduane suara wa yabsuruhu lan ningali ya Allah ing saut aya sauta tegese ing suara fa in kunta mangkala mengucap sira ucap-ucap ilapat sima usauti lohirun utawi ngarungu ing suara iku kang lohir wa amma sima udzati zaidin wa dzatil haiti ghairu lohirin lan takon utawi ngarungune zat Zaid lan zat tembok ghairu lohirin iku ora nana lohir iku ora kang lohir maka tadi kan iku kaya mungkin mazkur ta'alluqul basari utawi ta'alluq sifat basar maka tadi kan kamu kalau mau madkur sima udzati zaidin ta'alluqul basari utawi ta'alluq sifat basar bil aswati kawan pirang-pirang suara li annal aswata imalin jamak muannas salim walaupun bentuknya dua nanti aya alif jeung te wa huwa majhumi abi alifin wa ta'in mazidataini ngaran jamak muannas salim apa kalimat anu dijamakeun ku alif jeung te anu saduana teh panambah alif jeung tena ieu mah pantena lain panambah tina saut kan saut sin waw te dijamakeun kana jamak taksir aswat jadi ieu mah lain jamak muannas salim tapi jamak taksir karena tena lain zaidah hanya alifna doang zaidah ta'alluqunya bil mana tadi li'anal aswata karena satunya pirang-pirang suara tusmau iku den rungu ya aswat faqat belaka kulna mangka ngucap kita jawab tina in kulta ya kulna mangka ngucap kita ngucap dapat yajibu alainal iman wajib ingat kita al iman apa iman bi annahuma kawan satu nekarone sama jeung basor muta'alliqani iku kang ta'alluq sakarone bi kulli mawjudin kawan saban-saban perkara kang mawjud wa amma kaifiyatu ta'alluqi fahiya majhulatun lana lan apa utai pertingkah ya ta'alluq fahiya iku mangka utawi ya kaifiyat majhulatun iku den samaraken lana kedue kita Allahu ta'ala yasma'u dzata zaidin wala na'rifu kaifiyata ta'alluqis sam'i biha mangka utai Allah taala iku ngarung ya Allah ing zat Zaid wala na'rifu lana nawruh kita kaifiyata ta'alluqis sam'i ing pertingkah ta'alluq sifat sama biha kalawan eta zat biha kalawan zat walaisal muradu lan orangna apakah dikerpaken anahu iku satuhune Allah yasma'u iku ngarungu ya Allah masyadzati zaidin ing lumakune zat Zaid li anna sima'a masyihi kana satuhune ngarungu lumaku sikile Zaid dakhilun iku kang kapanjing fis sima'il aswati ing dalam ngarungune pirang-pirang suara wallahu ta'ala yasma'ul aswata lan utawi Allah taala iku ngarungu ya Allah al aswata ing pirang-pirang suara kullaha sakabehe aswat badal muradu balikan tahu tekan para kepakan anahu iku satuhune Allah yasmau iku ngarungu ya Allah zata zaidin ing zata kijaen wajus satihi lan zata zaidin ing zata kijaen wajus satihi tegese zata zaid buat tafsiriyah ziyadatan halemuhi ala sima'i masihi ing atase ngarungu lumaku sikile Zaid masalah umpamane lakin la na'rifu tetapi ini orang nawruh kita kaifiyat ta'alluqis simaillahi ta'ala binafsi dzati tetapi ini orang nawruh kita ing pertingkah
ta'aluk ke sifat sama Allah ta'ala maha luhur ya Allah binafsi dzati kalawan aine zat kalawan datiyah zat wa hadza lan utawi kila iki ma iku barang kulipa kang den pedih bikan ma asyakhsu sapawang sawiji min dzakarin saking wong lanang wa unsa lan wong wadon wa billahi taufiq lan ketepon Allah at-taufiq utawi jaluk pitulu wa dalilu ala sam'i wal basar wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Urang masih kena mempelajari sifat anu wajib di Allah. Sadayana pan ayat 20. Anu kahiji sampaikeun ka 10 entos. Kuari meningkat karena sifat nu wajib di Allah nomor ka 11 jeung 12. As-sifatul hadiyata asyarata wasaniyata asyarata min sifatihi ta'ala sab'u wal basar. Ari sifat nomor ka 11 jeung nomor ke-12 sekaliguskeun. Min sifatihi ta'ala tina mang pirang-pirang sifat Allah Ta'ala adalah as-sam'u wal basar, sifat sama ngadangu, mendengar. Wal basaru jeung melihat, ningali. Eta sifat anu wajib di Allah. Hatina teu kaharti ku pikir, teu kapal ku akal karena berdasarkan dalil kayak teu kaharti nama. Lamun Allah teu kasifatan ku sifat sama jeung basar. Mesti kasifatan ku sifat sama jeung basar. Teu kaharti lamun Allah torek, teu kaharti lamun Allah lolong. Wa huma sifatani qaimatani bidzatihi ta'ala. Ta eta sifat sama jeung basar mangrupakeun dua sifat anu nempel dina zatna Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah kan zat. Lamun zat sok katempel ku sifat, eta lah salah satuna. Sifat sama jeung basar eta jumeneng dina zat Allah Subhanahu wa taala. Laju ta'alluqna sih sasaran tembakna sama jeung basar naon? Ya ta'allaqani bi kulli mawjudin. Ta'alluqna hubunganna sasaran tembakna objekna eta sifat sama jeung basar adalah bi kulli mawjudin. Karena setiap anu mawujud, pokoknya setiap anu mawujud beta kasama jeung ka basar ku Allah Subhanahu wa taala. Berarti eta sifat sama teh jeung basar ta'alluqna sasarana adalah kana zat Allah jeung kana sifat-sifat Allah. Tapi anu bangsa mawujud model sifat naon? Sifat ma'ani. Adapun sifat salami mah teu mawujud ieu. Sifat ma'nawiyah mah teu mawujud. Ieu mah sifat ma'ani. Berarti zat Allah, sifat-sifatna Allah anu bangsa ma'ani. Berikut seluruh anu aya anu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala eta ku Allah kadangu, eta ku Allah katingali. Pokona setiap nu mawujud. Maksudna kumaha? Ayan kasifu bihi maqul mawujudin. Tegas nama bisa jelas, bisa pertela, bisa kabuka bihi ma ku sifat sama jeung basarna Allah. Kullu mawjudin, setiap anu aya, setiap anu mawujud eta mawajiban kana au jaizan, baik eta anu wujud anu mawujud eta wajib maupun jaiz. Mana wajib seperti zat Allah kan wajib eta mah aya mawujudna. Oke, sifat-sifat anu ma'ani eta kan wajib ayana. Atau anu jaiz model urang rek aya urang mah bisa teu aya ge bisa bae jaiz. Jadi kudu diayakeun matahari, bintang, bulan, pasir, tanah, tembok, keramik, eta mawujud kabeh, jaiz ayatna. Eta kabeh ka tembak ku sifat sama jeung basarna Allah. Katingali ku Allah, kadenge ku Allah. Pokok seluruh nu mawujud baik anu wajib maupun anu jaiz eta kasama jeung ka basar ku Allah Subhanahu wa taala. Fasamu wal basaru yata'allaqani bi dzatihi ta'ala. Maka kesimpulannya berhubung cek tadi teh ku sifat sama jeung basarna Allah kabeh bisa jelas, kabeh bisa pertela, kabeh bisa kabuka seluruh naon bae mawujud baik wajib maupun jaiz. Maka kesimpulanna peta prekna ieu. Pasamu mangka ada sifat sama, sifat ngadengena Allah, wal basaru jeung sifat ningalina Allah. Eta ya ta'alluqani saduana teh ta'alluqna hubunganna bi dzatihi kana zatna Allah. Jadi zat Allah katingali ku Allah. Zat Allah kadangu ku Allah. Bahkan wasifatihi jeung sifat-sifatna Allah. Anu bangsa mawujud tapi model sifat ma'ani. Seperti mana?
kudroh eta kudrohna Allah katingalieun ku Allah kadengieun ku Allah irodahna Allah katingalieun ku Allah kadangun ku Allah nya katingali nya kadang eta sifat irodahna Allah sifat-sifat Allah ge katembak ku sifat sama jeung basarna Allah ay anadzatahu ta'ala wa sifatihi munkasifatun lahu ta'ala bisam'ihi wa basarihi ziyadatan alal inkisafi bi ilmihi maksudna kieu sanyanya zat Allah ta'ala zatna ieu zat Allah wa sifatihi jeung sifat-sifatna Allah anu bangsa ma'ani mun kasifatun eta bisa kabuka bisa jelas bisa pertela lahu bagi Allah Subhanahu wa taala bisa hiku sababiah sifat samana wa basarihi jeung sifat katingal sifat ningalina jadi zat Allah berikut sifat-sifat Allah anu bangsa ma'ani anu bangsa mawujud eta katingali jeung kadangu ku Allah ziyadatan alal inkisafi ilmi sebagai panambah tina terbukana ku sifat ilmuna Allah padahal mah ku sifat ilmuna mah geus jelas nya ku sifat ilmuna Allah eta zat Allah sifat-sifat Allah geus jelas kanyahoan ku sifat ilmuna bage ngan sebagai panambah tina sifat ilmu katingali jeung kadenge deui da urang kitu nya urang usahakeun nyaho kana gajah jeung dijelaskeun ku guru cek guru biologi cenah ngaran gajah mah aya tulalean aya taringan lanjut celina rebing sukuna aya opat nyaho kan urang lamun ditanya teh kubatan hari gajah kos kumaha dibejakeun kurang nyaho ieu ngan ukur nyaho kan encan ningali encan ngadenge mah encan lengkap nah ieu mah urang karagunan katingali ku urang bahkan suarana kadenge nah katingali jeung kadenge na eta si gajah kurang eta sebagai penambah tina pengetahuan urang teh aku sifat ilmu urang nah eta ge zat Allah sifat-sifatna Allah entos kanyahoan ku sifat ilmuna Allah ngan kasama di kabasol katingali jeung kadenge ku Allah sebagai penambah tina sifat ilmu teh kabuka ku sifat ilmu teh jadi lebih terbuka deui lebih jelas deui dengan aya sifat sama jeung sifat basol wa zaidun wa amrun wal ha itu yasma'ullahu ta'ala zawatiha wa yabsuruha ari ki Jaed jeung ki Umar berikut tembok yasma'ullahu ta'ala zawatiha eta Allah ngadangun kana zatna kabeh ya jadi si Jaed kadenge eta zatna Allah lain suarana zatna eta Jaed kadenge zat si Umar kadenge zat tembok kadenge zat tihang zat keramik kadenge ku Allah lain suara lain motor kadenge lain suara knalpotna lain motorna sendiri kadenge ku Allah wayam suruha jeung ku Allah katingali Jaed katingali Umar katingali tembok katingali di samping katingali kadenge deui wa yasma'u sauta sahibi sauti jeung Allah bisa ngadang kana suarana anu ngabogaan suara model motor ngaluarkeun suara bising kadenge suara teh bahkan motorna bae ge ku Allah kadenge lain hanya suara knalpotna motorna kadenge si Jaed nya suarana kadenge nya zatna ge awakna Jaed kadenge ku Allah mah bisa kan protes cek urang teh kieu protesna fa in kulta sima'us sauti zahirun wa amas sima'u dzati zaidin wa dzatil haiti ghairu zahirin pa in kulta bisi mama ngomong kieu dina hate masing-masing ari ngadengena suara mah eta jelas ka hati ku kami atuh suara mah kadenge ieu ku ceuli dia urang mah pan sasaran tembak kana ceuli mah hanya kana suara kan objekna ceuli mah hanya suara tilok kadenge zat mah sugan kitu karpet kurang kadenge henteu kan lamun teh ditepak-tepak urang karena kadenge suara doang karpet mah teh kadenge tah bisi protes na hate urang ari ngadengena suara mah eta jelas kami ge osok ieu wa amas sima'u dzati zaidin wa dzatil haiti gue dulu eta mah ngadenge kana zatna Jaed ngadenge kana zatna tembok eta kurang jelas bagi kami macana wa kadzalika ta'alluqul basari bil aswati nya kitu deui hubungan sifat basor sasaran tembakna basor bil aswati kana suara kok ningali kana suara sih jadi ningali mah kana zat meureun ieu mah ningali kana suarana eta Allah kitu ningalina eta Allah lain hanya kana zat tapi kana suara ngadengena Allah lain hanya kana suara tapi kana zat sagala nah cek urang teh masalah ngadeuleu kana zat harti tapi masalah ngadeuleu kana suara mah rada ngabelentrang kana tarang kumaha tadina cek urang
Wa kadzalika ta'alluqul li anal aswata tusma'u faqat. Karena saknyana suara-suara mah eta hanya didengar unggul. Trok dideuleuh kan suara mah. Kecuali mun belajar fisika eta mah hanya ilustrasi doang kan aya gelombang suara. Nyampe kana daun ceuli, dioper kana selaput gendang, dioper kana otak. Heuh urang ka hati aya gelombang-gelombang atau digambar. Tapi teu kadeuleuh kan eta mah hanya ilustrasi doang. Ngagambarkeun doang reka doang. Iya. Mentak ceritaan hati orang masalah ngadenge karena suara mah hati tapi ngadenge karena zat mah rada ngabelentang kana tarang. Naon alasana? Li anal aswat itu mau bakot karena suara-suara mah hanya didengar unggul. Lain dilihat suara mah tapi didengar. Kumaha jawabanna? Cek di dia jawabanna kieu. Kulna. Geus kami ngomong lagi bae jawabanna. Yajibu alainal imanu bi annahu muta'alliqani bi kulli mawjudin. Pokoknya mah wajib ka orang kudu iman, kudu percaya bahwa eta sama jeung basot teh sasaran tembakna memang karena setiap nu maujud, termasuk zat jeung suara eta maujud. Maujud eta aya kan maujud, eta kasasar, katembak ku sifat sama jeung basot Allah. Jadi si suara teh nya katingali tolong nya kadenge. Si zat teh nya katingali tolong nya kadenge. Geus bae eta mah kudu iman, kudu orang percaya. Wa amma kaifiyatu ta'alluqi fahiya majhulatun. Adapun pertingkah, adapun cara nak ta'aluk, cara nyasar si pendengaran teh kana zat, cara nyasar si cara nembak si mata kana suara, eta mah fahiya majhulatun lana, eta mah samar bagi urang mah. Fallahu ta'ala yasma'u dzata zaidin. Maka kesimpulanna Allah mah ngadenge kana dzata zaid, tapi wala na'rifu kaifiyata ta'alluqi sam'i biha. Urang teu nyaho kana cara hubungan si pendengaran teh kana zat. Tanya orang kumaha meureun carana. Jadi sebagian percaya orang, eta mah dipaksa supaya iman, supaya percaya bahwa sifat sama eta lain hanya karena suara, tapi karena zat. Sifat basorna ningalina lain hanya karena zat, tapi karena suara segala. Ya, eta geus kudu iman bae. Adapun carana urang terang. Lah ulah waka-waka kana zat Allah Subhanahu wa taala. Logikaan bae ku urang. Ya. Coba, orang kan ningali eta di siang harinya. Hati kali kurang karena naon bae. Hari poek mah pan peuting, mati lampu beung seueuh teu boleh deuran urang. Endek kadahar bobodo ge kalah ngadahar ieu urang mesakkeun. Ah papais, aing terus papais. Deku poek. Teu boleh deuran. Tapi lalai mah eta dina kegelapan bisa ningali. Pang orang bisa nyaho bahwa lalai eta dina kegelapan bisa ningali. Karena can manggih kurang aya lalai nabrak tiang listrik. Suka ngagoler gitu, ditanya kurang-kurang aing nabrak kena tangkal jengkol. Itu kan? Berarti kan mana ningali di kegelapan. Isuk-isuk orang manggil ieu jambu. Waduh, dak jambu aing bagus-bagus. Beak deui kula lain bohak. Cek si bakar teh ulah sok suuzon. Atuh bae malin lalai jak poek. Berapa lalai bisa ngadahan jambu putih. Alah, deuleu tampakna ge reges kitu. Lalai yang meyakin ieu. Nah, berarti orang meyakini bahwa lalai di kegelapan itu bisa melihat. Lalu orang mikirin kumaha cara lalai ningali di kegelapan? Apakah pakai kacamata infrared? Jangan kan truk mandi pakai kacamata kita mana? Tapi bisa melihat. Buktinya kurang ingat ditepak teh karena giwar mana? Padahal poek. Kan tepak ya, ngapiakeun kana jam. Tepak orang giwar deui mana? Berarti kan tajam penglihatan di kegelapan. Adapun cara nama yang ningali urang terang. Lamun yang terang tanya bae lalai. Ya. Dia orang mau panggil lalai, terus bae tanya lalai ngobrol tadi lalai. Aku masih jangan ketiga kegelapan yang bisa. Lalai. Belut deh, eta bisa ningali dina leutak kan. Da buktina kurang dikubak sugan kitu ngolol mana hayang dipartieupkeun mata. Henteu. Dina palaman hayang ditiupkeun tawak bae urang pais. Iya mah itu malah lancar dina leutak eta bisa nempo bari telok gigisik deh. Ngan orang lamun hayang nyaho carana belut ningali dina jero leutak. Moal kepikiran urang ngabletrang kana tara. Nek nanya kana belut jadi bisa ngomong. Ya. Atuh kumaha tinggal Allah Subhanahu wa taala. Allah eta bisa ngadangu kana zat. Allah bisa ningali kana suara. Eta urang kudu iman, kudu percaya. Adapun carana Allah ningali kana zat, kana suara, carana Allah ngadenge kana zat,
eta urang terang carana kumaha meureun. Jalan lain bege teu ungkap kurang. Belut bege kurang teu kupas. Komoting zat Allah anu maha dahsyat. Mentak geus iman bae percaya bahwa Allah eta maha ningali, Allah eta maha mendengar. Ngan mendengarna eta lain dua urang mah mendengar karena suara doang. Allah mah nya suaranya zat kadenge. Allah mah ningali eta lain hanya karena zat, akan tetapi suara ge katingali ku Allah mah. Adapun carana urang terang, ja urang balik pangeran. Geus bae iman percaya. Walaisal muradu anahu yasma'u masyadati zaidin. Li anna sima masihi dakhilun fi sima'il aswat. Oh cek tadi teh cenah pan Allah eta pan kasipatan ku sifat sama, mendengar. Mendengarna eta cenah lain hanya kana suara akan tetapi kana zat. Apakah maksudna ngadenge kana zat ketika kana zat zaid ngadenge kan? Apakah ketika jatna kelempang, kulutrak kitu tah maksudna? Oh lain. Walaisa muradu annahu yasma'u masyazati zaidin. Emang tadi? Walaisa muradu annahu yasma'u masyazati zaidin. Ya. Jadi maksudna lain Allah eta ngadenge kana suara lempang sukuna zat zaid. Nah sebabna lain kitu maksudna. Li anna sima amasihi dakhilun fi sima'il aswati. Karena ngadang kana suara lempang sukuna zaid eta geus kacakup, geus masuk. Karena ngadenge suara. Karena ketika lempang kan menghasilkan suara bernya. Klutrak, eta mah kacakup bahwa eta ngadang karena suara. Ieu mah kana zatna, karena jadi cicing. Ngekene tanpa suara sedikit pun. Eta zatna kadenge. Keramik teh cicing kan tanpa suara cek urang mah. Eta ku Allah mah keramik kadenge ku Allah. Kau belum diketrokan aya suara kadenge ku Allah. Karena tadi diketrokan cicing begitulah. Kadenge ku Allah mah. Nya kitu deui suara. Ya, suara mobil kan. Eta di samping kadangu Allah mah, tapi katingali eta suara. Jelas desa kalau mau katingali. Ngan cara ningali Allah karena suara kumaha? Wallahu a'lam, dia urang balik pangeran. Ya, cara ningali Allah di kegelapan eta kaungkap kurang. Jadi lain logis, lain termasuk logika akan tetapi logika orang terlalu kecil untuk memikirkan hal yang besar jadi ngedrop. Namun diteruskan ngeblek. Nges, pokoknya mah wajib orang kudu iman percaya bahwa eta ngadangu lain hanya karena suara akan tetapi karena zat yang ngadangu. Allah ningali lain hanya karena zat akan tetapi karena suara yang ningali. Wallahu ta'ala yasma'ul aswata kullaha. Allah subhanahu wa ta'ala ngadangu karena suara-suara kullaha seluruhna. Suara apapun ngadangu Allah subhanahu wa ta'ala. Mu'ainul lolos hiji pun suara tina pendengaran Allah Subhanahu wa taala. Balil muradu annahu yasma'u dzata zaidin wa jusatihi. Akan tetapi itu dimaksud bahwa Allah eta ngadangu kana zat zaid teh, kana zat manusia, kana zat naon bae anu maujud kadangu Allah eta maksudna kieu annahu yasma'u dzata zaidin. Bahwa Allah eta ngadangu kana zat zaid wa jusatihi tegasna kana zat zaid. Jadi zat bae kadenge anu tanpa suara teh zatna doang kadenge ku Allah suara nama ziyadatan ala sima'i masihi sebagai panambah tina ngadangu lempang sukuna si jae. Masalah contoh eta si jae pan lempang suku aya kulutrak kadenge eta mah geus kacakup bahwa eta kadenge kana suara eta mah suara ieu mah zatna jae kadenge sebagai panambah tina ngadanguna suara jae. Lakin lana ribu kaifiyata ta'alluqi sima'illah. Akan tetapi orang terang karena terbatasna otak orang. Ya otak nangis sagede keupeuh kieu doang. Ya, sagede keupeuh yang memikirkan yang hal yang besar atau hese. Ya, akan tetapi orang cenah terang kaifiyata ta'alluqi sima'illah, carana ta'alluq sifat sama Allah, carana carana hubungan pertikahna hubungan mendengarna Allah Ta'ala binafsi zaidin kana ain dan ya kan binafsi zati kana datiyah zat. Nah, kumaha meureun eta Allah ngadanguna kana datiyah zat eta kapikiran ku urang. Ngan urang wajib kudu iman, kudu percaya. Jadi tadi teh makhlukna bagi teh kaungkap urang kumaha tingkat Allah Subhanahu wa taala. Wa hadza ma kullifa bihi syakhsu min dzakarin wa untha wa billahi taufik. Wa hadza ta'il masalah sasaran tembak na sifat sama jeung basar Allah
ma kulipa bihi sahsu. Ia adalah perkaraan dipaksa. Dipaksa seseorang eta baik laki-laki maupun perempuan dipaksa supaya iman, supaya percaya bahwa memang sifat sama jeung basar Allah eta takluk kana tadi teh ya mendengarna kana suara jeung kana zat, ngadanguna ge kana suara jeung kana zat. Eta mah dipaksa be. Seluruh manusia baik laki-laki maupun perempuan pun iman, pun percaya. Wabillahi taufik, hanya di Allah lah pertolongan. Mudah-mudahan orang sadaya pasti taufik sehingga orang-orang benar-benar iman, percaya bahwa Allah eta kesifatan sama jeung basar, bari hubungan atau bisa sareng tembak sama jeung basarna Allah eta kana zat jeung kana suara. Ngadanguna lain hanya kana suara akan tetapi kana zat segala, mendengarna ningali lain hanya kana zat akan tetapi kana suara. Wallahu a'lam. Urang mah otakna terbatas. Ja buktina tadi teh makhlukna bage teu kaungkap urang. Wallahu a'lam bishawab.